Loba euy dahareunna mah. Ah, ieu segala gitu. Yang penting aya minuman, aya oleh-oleh. Lengkap berarti nya. Assalamualaikum, A. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rokok aya, A? Rokok, kaleresan aya aya rokok teh aya aya. Bade rokok naon menawi? Nah, ieu mah nu murah, nu merah we, Pak. Sampurangnya sabaraha? Sampurangna 70 di botol mah di dieu mah. Waduh, mah teuing nih. Alah badan ka Yahudi. Itu teh ya, larian batu mah di dieu. Pami ciki sabaraha? Ciki, rupi-rupi mangapa gitu biasa ditinggalian. Sabarahaan wae eta. Aya nu 20, aya nu 15, aya nu 13 itu teh mah. Pami dodol? Dodol aya, aya nu sakilo, aya nu setengah kilo. Mana we nu sakilo sabaraha? Abi jang kanggo ieu kanggo pun rama di bumi ieu teh. Sakilo aya nu 15, aya nu 30, aya nu 50. Aya teh sakilo gitu nya. Muhun, aya nu setengah sareng sakilo. Biasa ditawis aya teh. Wah, itu tiasa Bapak atau saragi pas. Oh, hargi pas. Atuh kumaha pamikiran acisna? Ah, itu tiasa we. Roti atau roti we nya? Roti aya paling ditu roti nu eta 5 ribuan eta. Pami kopi sabaraha? Kopi 5.000 bade Kapal Api, No Cafe atau napi naon seueur. Cara abi teh bingung ieu teh, Pak. Penasaran naon manawi Ujang sok. Bingung abi teh. Nah, apa naon bingung? Gaduh acisna, Pak. Eh, burung juga aja mah.